fa aksiru sholat sholat nyarekeun maca sholat sholawat. Lain ukur urang cinta terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan urang kudu cinta terhadap junjungan sadaya junjungan nyaeta urang sahabat jeung keluargina nyaeta lungsuran nana. Eta teh sebagian keterangan itu. Cek sebagian lamun urang cinta terhadap keluarga berarti kudu cinta ka lungsuran. Tak kira-kira urang harus cinta tak acan? Ya Allah, urang acannya. Cek sebagian keterangan di ayat teh kagaduhan keluargi wargita ayat 3 misalna nyata raka rai misalna. Contoh ieu teh. Cek sebagian keterangan ari raka teh atos ngantunkeun tinggal lungsuran. Lamun urang hoyong emut atau urang cinta ka raka urang nyata tiarohan nyata kasaha kalungsuran. Nah, itu. Bahkan sebagian ayat riwayat nyata hiji jalmi lalaki nyaeta angkat anu kalintang tebihna bade sumping nyaeta kalungsuranana wargina. Eta malaikat terus, hei rajul, ari anjeun bade ka mana? Abdi teh bade ka wargi, mun bahasa batu susun itu. Naon wargina? Sabab kaula teh nyata rasa cinta nyata ka ramana. Eta teh ramana teh nyaeta wargi abdi. Kumargi ramana atos ngantunkeun wargi abdi atos ngantunkeun kari lungsuranana ta abdi teh rasa cinta ka anjeunna bade nyaeta jaroh kalungsuran nana. Cek eta malaikat anjeunna eta teh leres pisan. Naon kitu? Sidqun hartina bener-bener anjeun. Leres eta teh anjeun kitu. Urang mah kadang-kadang henteu nya. Urang mah henteu sok kitu kitu osok. Kadang-kadang urang mah henteu kitu nya. Cinta terhadap Nabi kadang-kadang kalungsuranana kadang-kadang urang mah sok aya anu dikange aya kitu aya. Aya. Kadang-kadang wani-wani nyaeta kadang-kadang sahabatna anu kalintang mulyana kadang-kadang ngapir aya nu kitu. Aya. Aya. Ade. Nya. Mana kade urang sadaya kudu nama cinta rasa ieu teh nya. Tapi kadang-kadang urang mah karek bahasa jeung cari carita rasana cinta terhadap Nabi. Bahkan siap dan nyontoh jeung niru, bahkan urang siap bahasana jihad fisabilillah. Edek nyontoh anak saha? Nyontoh anak Nabi. Angka deh bisa salah kaprah. Itu. Ada salah kaprah. Kadang-kadang ayeuna soto kaya-kaya urang membela tauhid, tapi kadang-kadang ngarusak karena tauhid. Membela akidah kadang-kadang ngarusak karena akidah. Aya kitu aya. Aya teh aya. Wallahu a'lam.